Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun wasta abdi Najaraha Dian Jahran ti kelas 10 MIPA 3. Abdi sejamintonkeun sajak anu judulna Harpan. Wilujeng ngadangukeun, wilujeng nongton. Harpan. Dalingding angin peuting, nyaliksik ati sanubari. Nyaliara kana mana, mapaes hate anu simpen. Nyawang mangsa katukang, aya impian anu muntang. Ngesian lolongkrang hate, anu moal luntur ku waktu, moal laas ku mangsa. Hariring wanci kiwari, ngiringa geuing ka diri. Ulah jongjon ngulin lamunan, kawajiban leuwih patri, pikeun ngambah sagara kahirupan. Mung sakitu nu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.